Cenah tah sorban ieu cenah ku Mang Haji cenah geus dibawa ka mana-mana. Termasuk dibawa perang teh ke Palestina tah. Kan aya nu nyekel bedil nih foto akang, tah kan make sorban anu ku kami. Fungsi perang. Tah ieu cenah geus dibawa ka mana mah cik ku Mang Haji cenah geus heula cenah. Puh, ditiup. Seuseuh, seuseuh heula cenah. Tah diseuseuh heula ku kami teh ka ieu ka cai. Panto teh ditutupan, Pak. Panto bak Jeung ieu teh mandi. di heueuh di handap deh. Posisi eta na teh moal jauh lah katingali ku guru mah. Urang teh diseuseuh, geus seuseuh teh kitu di anjlum gede diperet, diinum ku dewek teh. Caina teh. Caina teh ari sugan teh lain bulan puasa aing poho eta beak satengah gayung. Sugan teh lain bulan puasa. Geus beres kitu teh peret. Geus geus kitu teh kaluar we. Geus beres kitu teh. Teu lila teh kana sapoeanna.